Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa malakul haqqul mubin. Wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'idnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Wa ya ibadallahu usikum wa nafsi bitaqwallah intaqullah haqqatuqad wa la tamutunna illa wa antum muslim. Ila hadratin anil mustafa sayyidina muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa duriyadihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila rabbikum jami'an muslimat wal mu'minat abaina wa ummahatina wastadina wajadatina wa li'amamina wa ummatina wali ikhwan wa khatina wa masyaihina wa fuqahina wa ulama'ina wa satidatina wa haqul alina. Bokparulunabahum ala fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya silmaqam sayyidina wali salamatina wali qada hajatina wali subuti imanina wali sihati wa syifai maradona wa isallahi abana'ina wa banatina barakati umul Qur'an al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la ma'juda illallah la la ma'budu illa Allah la ilaha illa Allah la maqsuda illa Allah. Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul muqam
Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, anta jawadul hamim wa nasani. Para wargi, para suku, Bapak Ibu penguasaan sadayana, gelipayun orang serta bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina waktu ayeuna urang tiasa dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa urang kempareung di patempatan atawa urang ngalaksanakeun tiantawis na jantan kode urang bokas na kabelmi. Mudah-mudahan riung kempel urang pas ayana desa nusuna rahmat ridho mangpiroti Allah Subhanahu wa taala. Salat miwas salam, mudah-mudahan salamina teras cemeras diciralimpakeun ka pondok urang sadayana bokas na kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinareng ka kulawina para sahabat na tabun tabiatna. Oke, senang umat mantenah, keras temeras, ngelaksanakan ngelompi ajaran anjena, mudah-mudahan telah kurang sadayana, diangkan umat kumantenah. Bersana sakum biasa, saya kacan urang, halajang kena pengendarasan, urang sesarangan di urang, sami-sami, munajab, ngadu'a Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan narupin wajanten pamaksan urang sadayana bahwa pamaksan nyawiyah, pamaksan uroyah, pamaksan pribadi, pamaksan kulawargi, para putra sareng pamaksan kamasyarakatan. Mudah-mudahan pada kagampilan kalau Subhanahu wa taala kanggo pijalan pisartana kang mudah-mudahan pamaksan urang sadayana enggal dikeun ka Subhanahu wa taala kalayan aya dina hidomatna. Wadu-wadu urang anu karesan basa musibah, cocok teu damang ka Allah Subhanahu wa taala, saya teu damangna ngarepan nyawatna di mana ayana, wa sepuh wa anom isi pamagatna. Bulusus di antawisna ya amin. Ibu dede mangnan, moga sanes-sanesna mudah-mudahan aranjana dan sebatu damangna paril kasobaran dekat tawakalan kalau Subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan enggak di syakri sakuma biasa bihari kalau Subhanahu wa ta'ala. Para murang kali urang anu ngalaksanakeun talabul ilmi di mana talabna bonus sekolah di pesantren di mistali manuk kuliah, mudah-mudahan sebatu talabna parin kagampilan, kalancaran, kesehatan, sinareng parin kacerdasan kalau Subhanahu wa taala, paparin ilmu seueur kalayan manfaat maslahat nyaratna, manfaat ka diri pribadina, manfaat ka kulawargina, manfaat ka tatanggina, manfaat kanggo kaum muslim-muslimat sadayana, kamudah-mudahan ilmuna janten bekal maranjana tiasa najanten jami soli soliha bekal kama tiasa ngaraih kebahagiaan dunia sarang akhiratna. Urang sing para ibu para bapak sing urang ngereh tabelami bodina mingonan kesasihan mudah-mudahan urang ogen sing paparin ilmu nu mangka Subhanahu wa taala kang mudah-mudahan tamina ilmu urang sing ngajanten tambih ningkat dina kaimanan sing ngajanten kan tambih ningkat dina katakuan urang kalau Subhanahu wa taala. Atuh para ibu para bapak sami-sami urang ngalaksan kasabitiar di mekasabna kan mekasabna boh nu janten coroge urang para putra urang mantu urang boh nu buburu anu dagang metani pada mang anu lemur di panyabaan. Mudah-mudahan sebat kasabna paparin kagampilan, paparin kalancaran, sinareng kasehatan ku Subhanahu wa taala, paparin mugi-mugi seueur halal geuning kabarokahan, aturang sing tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana, nasurupkeun eta rezeki dina kataatan kalau Subhanahu wa taala. Wargi urang ibu muslimah anu nuju ka kandungan pas ayeuna
di mana ayana sanu mandungna anu caket natebihna puseun parantos terdaftar jeung kantos Ibu Awat, Ibu Amel, Ibu Mia, Ibu Eis, Ibu Opi, Ibu Dewati, Ibu Suci, Ibu Uwai, Ibu Nita Rahayu, Ibu Yati. Oge nu sanes-sanesna mudah-mudahan dina sebat ngandungna dina pangrasa Allah Subhanahu wa taala diraksa jaga anu ngandung oge nu kandungna dipasan kasehat ku Subhanahu wa taala disehatkeun ibuna sugeng urang kalihna oge mudah-mudahan lekas ngalahirkeun paparin kagampilan paparin kalancaran sareng kasalametan Subhanahu wa taala salamat ibuna sareng urang kalihna. Dan mudah-mudahan atam urang kalihna jang-jang salih-salih ku Subhanahu wa taala anu tiasa ibadah ku Subhanahu wa taala tiasa kumaulah kana jati buramana janten jalmi anu mangpaat ka muslim-muslimat sadayana. Terakhir kanggon pasmulika rahmatullah bono jantan ibu urang sadayana sepuh-sepuh urang bari-bari urang tangartangi urang carogai urang istri urang para putra urang oge guru-guru urang sadayana sinareng kaum muslim muslimat utamina parantos sepuh urang ngakapkeun ieu tanah ya masjidna mudah-mudahan aranjeunna aya di alam barajah aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala ditampi nepi ibadahna dihapun terus sapardosana kalayan teras temeras kanyingna rahmat ridho magfirat Allah Subhanahu wa taala ala hadiniat wa qul insyaallah fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan Rofi doa urang saenna dijabah ku Subhanahu wa taala. Para warga sadayana urang sami-sami ngalajengkeun pangdaresan. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ariyeu eta hiji pasal. Paslon ariye eta hiji pasal. Wasurito wasurito sareng disaratkeun. Wasurito sareng disaratkeun. Ma'ama sartana perkara. Ma'ama sartana perkara. Marro anutos kalangkung itu perkara. Marro anu tos kalangkung itu perkara. Likubuliha likubuliha pikeun ditarimana itu sholat kanggo ditariman itu sholat indallahi mungguh Allah indallahi mungguh Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu masuci Allah wa ta'ala sareng maluhur Allah ayak sida ayak sida yen ngamaksud si jalma ayak sida yen ngamaksud si jalma <tuh-tuh>
biha ku itu sholat, biha ku itu sholat wajah Allah Ta'ala karena Allah Ta'ala, wajah Allah Ta'ala karena dat Allah Ta'ala. Wadahu bari nyali sal, nyalira Allah. Wadahu bari nyalira Allah. Wa yakuna sareng yen kedha kabuktosan wa yakuna sareng yen kedha kabuktosan non makuluhu makuluhu anu dituangna ku itu jalma makuluhu anu dituang ku itu jalma wa malabu suhu sarang anu dianggo ku itu jalma wa ma wa musallahu sarang nu dianggo salat atau tempat salatna itu si jalma halalan eta anu halal halalan eta halal. Wa ayya hadura sareng yen kedah ngahadirkeun. Wa ayya hadura sareng kedah hadir. Naon qalbuhu hatena si jalma. Wa ayya hadura sareng kedah hadir naon qalbuhu hatena si jalma ka manahna si jalma. Piha dina itu salat. Piha dina itu salat. Palaisa maka teaya, palaisa maka teaya, lahu pikeun itu jalma anu sholat, lahu pikeun itu jalma anu sholat, min sholatihi tina sholatna itu si jalma, min sholatihi tina sholatna si jalma, ilama kecuali perkara, ilama kecuali perkara, akola anu mikir itu si jalma. Minha dina itu sholat, minha dina itu sholat. Wala yujiba sareng yen ulah ujub si jalma. Wala yujiba sareng ulah ujub si jalma. Biha ku itu sholat. Wala yujiba ulah ujub si jalma biha ku itu sholat. Paslun yaji pasal wasurito sarang disaratkeun ma'ama sarata perkara marro anu tos kalangkung itu perkara likobu liha kanggo ditampina itu sholat indallahi mungguh Allah subhanahu wa ta'ala ayak sida yen ngamaksa desi jalma biha ku itu sholat wajah Allahi karena Allah Ta'ala wahdahu bari nyalira Allah wa yakuna sareng kada kabuktosan makuluhu anu dituang nakus jalma wa malbusu sareng nuli anggo nakus jalma wa musallahu sareng tempat sholatna jalma halalan eta halal. Wa yahduro sarang yan kada hadir non kolbu manahna si jalma piha dina itu sholat. Palaisa maka teaya lahu pikeun jalma nu sholat min sholatihi tina sholatna ilama kesuai perkara apola anu mikir itu si jalma
minha dina itu salat. Wa la yujiba sarang ula ujub si jalma biha ku itu salat. Bismillahirrahmanirrahim. Para sepuluh pangwasan sadayana ngadampa sarajana pasal nusanes nyata pasal syarat-syarat ditampina sholat itu hari kamarimah nyata syarat sholat teras ayina pabatalan sholat syarat-syarat sholat syarat sah sholat itu ya mah nama syarat ditampina sholat. Margi kieu Pak. Dina salat teh aya dua ayeuna aya dua padamelan gitu. Anu kedah dijaga ku urang. Gitu. Aya padamelan dohir salat gitu. Aya padamelan batin salat gitu. Aya padamelan anggota dohir, aya padamelan anggota batin, nyaeta manah itu. Anu sami dua nanagen kedah diraksa, dijaga nalika urang sholat. Padamelan ayena dohir sholat, sapertos tipayun, nyaeta urang bersih, tina hadas, urang ayeuna madep ka kiblat kas urang ruku ke sarukun salat urang non ayeuna takbiratul ihram urang itidal sujud eta pada malam dohir salat dilaksanakeun ku anggota dohir badan urang aya pada malam batin pada malam manah itu anu sami kedah diusahakeun diraksa dijaga eta hadirna hate dina salat teras ikhlas gitu ikhlas oge urang teu kenging ujub dina salat pada melan manah pan ikhlas pan pada melan manah hadirna manah dina salat tagen kedah diraksa margi eta pamisala sawiwasna ayeuna teu aya maka sholat teh ayeuna teu sampurna. Pamitea majalmi teh mung saukur tiasa ngalaksanakeun sholat dohirna hungkul. Aye mas perkara dohir sholatna mah dilaksanakeun sae takbirna sae. Teras patihahna sae. Rukuna sae. Tumaninahna dilaksanakeun. Itidalna sae. Tapi ayeuna anggota batin hate gitu henteu hadir dina salat. Hatanapi mana salatna teh henteu ikhlas gitu. Tah. Eta teh para sepesadayan ibaratkeun gitu. Hiji jalmi anu sejak ngahadiahkeun ka seorang raja ku ayeuna pelayan anu ayeuna maot mari ari naon mah kaikhlasan gitu. Kaikhlasan hadirna hate teh eta teh ruh dina salat gitu. Ruh dina salat di salawalah salat anu teu dihadirkeun hate teu ikhlas hatena teu husu hatena eta teh salatna teh maot gitu. Di salawalah jalmi teh ngahadiakeun kanggo pelayan, kanggo pembantu ka seorang raja. Tapi eta pembantu teh taya ruhan asa moal naon? Mang urang teh sumping ka saha teh ka raja atau urang ka pangarasa abdi bade naon ye mangga tah ayeuna gaduh naon jalmi pelakangonan babantos di bumi gitu. Tapi geus maot gitu. Mangpaat moal. Moal.
Nya urang we dipasian tah lumayan keur nawa bantu keur naon ngepel, keur naon aya naon sasapu, mah wadah nyeuseuh, tapi eta pembantu teh naon dipasian ka urang teh maot. Nah, dah kersa urang moal. Mana mere naon mayit bareng ka urang. Itu kan eta-eta. Soalnya urang teh kalau teh ngasongkeun lah. Soalnya urang teh kalau ngasongkeun salat anu tayaruhan kitu. Ayeuna upami jami ayeuna tiasa naon mah hadir hatena mah ikhlas salatna mah khusus salatna mah tapi pada malam naon ayeuna do salat dohirna gagabah. Gagabah. Ya marukuna tetumanina awasan patiahna tereres ah gagab aya syarat naon ayeuna rukun dikantunkeun eta teh lil ibaratkeun ditamsilkeun hiji jalmi anu ngadiakeun kanu sanes ka raja kau pembantu tapi pembantu teh hirup mah hirup nyawaan mah nyawaan jungnya tapi eta pembantu teh naon ayeuna socana teu ningali sampai na lumpuh, panangan na lumpuh, ah ngagore setruk, kesante, nyana lah, setruk naona teh, tajal meter, kanggo tapa ibu, tak lumayan, kau mbak bantos tadi bumi, naon, kanggo naon sa sapu ngepel nyuci, tapi nu setruk, kesante, ekdin na arek buah naon, arek bantu kumaha atuh, nah, palingin kurang di kumaha. Itu tae tenon eta teh ari hirup mah hirup salatna teh danaon aya ikhlas ikhlas kuring mah danaon hadir hate mah naon husu hate mah tapi syarat rukun salat ari kantunkeun teu tumaninana naon naosan ku patiana teh naon tereres itu nya aya rukun dikang eta teh kitu ditamsilna teh sapertos anu ngahadiahkeun ka sorang raja kanggo pelayan pembantu tapi socana teu ningali sampe naena teu tiasa mapa panangan naena tiasa gerak tos anu setruk jadi rek babantu kumaha tah kitu ieu saturang teh roman eta kada dijaga duanana eta kana ilmu tasawuf mah kedanaan sami-sami antawis aina padamelan dohir padam batin teh kedah diraksa dijaga dilaksanakeun wasuri tos sarang disaratkeun ma'ama sarta perkara maronus kalangkung tuh degen kan disaratkeun sartana perkara nus kalangkung mana tina syarat-syarat salat nu tipayun janten syarat satipayun teh kedah naon kedah aya kitu kedah aya pikeun ditampina salat teh disagedengeun syarat nu tipayun syarat tipayun kedah aya lain mung saukur ieu hungkul tapi kanggo ngadukung kitu ditampina salat teh disagedengeun syarat anu tos tipayun kedah aya kedah dilaksanakeun kedah diraksa kitu pikeun ditampina salat urang mung Allah Subhanahu wa taala kitu nyaeta ayak sidabiha wajah Allah wahdahu kitu jadi nyaeta kedah ngamaksud eta si jalma ku salatna teh wajah Allah karena Allah wadahu nyalira aina di sali dinawan aina di sagerengan syarat nuti payun keda bersih tina hadas bersih tanon aina najis bersih tina air teras keda nutupan orat keda mayun kaki belat kan syarat nuti payun tadina sholat teh oge kedah ngamaksud eta jalma kung sholatna teh ngamaksad aina wajah Allah wahdahu karena Allah nyalira jadi semata-mata sholat teh mung karena Allah daya non maksad anu sanes yaitu
Teki ada ieu mah urang salat teh galibuen peda batur di lembur sok salat gitu kan. Peda non batur sok salat salat ka bawakeun. Ari kunuju non di tempat daerah utara salat mah teu salat. Aya kan masih aya pana peda non di lemburna mah ada peda non sok sarolat jalmi-jalmi teh ngiring wena salat. Ari pas non mah aya non ayeuna ngalih tempat ka daerah utara non mah salat lingkunganna kabawakeun deui teu salat. Eta lain karena Allah, karena lingkungan. Ya, lingkungan. Tah jadi kedah ieu mah karena Allah, karena urang teh aya tunduk patuh karena aya piwarang Allah Subhanahu wa taala. Urang ngalaksanakeun piwarangan Allah wen salat teh gitu. Sanes non ayena mung syukur ayena peda non galib urang ngiring eta non teh urang ini sholat tapi mah peda urang ayena ngalaksanakeun piwarangan Allah wajah Allah karena Allah nyalir kantenna non mah urang sholat hoyong non mah ayena ria tanya ria hoyong ayena penilaian tisaha ayeuna ti papada makhluk itu yang ria katingali eta mah kantenan manaon ditampi kalau Subhanahu wa taala da sanes karena Allah aya motif aya tujuan sanes eta ria hoyong ayeuna pedah naon ayeuna erawen kunaon kumitoha salat teh nya ari geus naon mah ana ningkah naon teh mana eta teu salat deui itu eta tah karena naon mah bahkan anu naon mah husunu naon aya anu ikhlas itu ikhlas anu tos naon tingkatan luhur mah lain ngaharepkeun hayong ka surga lain naon hayong pahala nya lain sanes non ayeuna sieun tina siksa neraka ieu mah atos karena Allah wenson sanes ayeuna teu mengharap kana pahala teu ayeuna hoyong ka surga ku salatna teh sanes ayeuna sieun tina siksa Allah ieu mah karena non karena Allah eta ikhlas anu parantos tingkatan guru sanaos urang ayeuna ngaharepkeun surga gen ikhlas keneh atas ikhlas kene eta gengan lan cuma mohon janten salat ah rek diburuhan ku Allah arek dikasurgakeun ah jadi sana karena Allah jadi eta naon ikhlas anu tos tah kelas naon luhur tingkatan luhur itunya sanos ayeuna urang salat urang hoyong naon surga hoyong sieun tina neraka ikhlas keneh ngan ikhlas naon benten ayeuna benten kelas murangnya benten kelas itu panoe kelas oh para naon nabi para rasul eta geus urang kelas ah kelas satu urang uyuhan kelas ana hayang urang naon hoyong diburuhan wae kitu nya pan budak kenya aya di piwarang ari karena buluh mah sok naon engal gitu ya. Jadi buruhan mah tara daek gitu kan budak eta mah urang meureuh ikhlas ikhlas budak urang mah budak hayang buruh hayang disurgakeun mang ikhlas eta gen ikhlas kelasna kelas dua ke kelas seberi jika kelas kelas PAUD meureunna gitu urang ikhlas kelas naon PAUD itu urang kaya teh kaya mah ikhlas naon mah anu tos enak kelas enak luhur mah kitu ilah karena Allah wen patanon ngalaksanakeun sida taqarrub kalau Subhanahu wa taala teu mengharapkan surga teu sieun ana naon ku neraka gitu geuningan sa Siti Rabi'ah Adawiyah maknya anjeunna geuningan dina panangan katuhunan nyandak naon ayeuna cai panangan kiwar nyandak naon ayeuna seuneu ditaros jamin nyandak naon anjeun teh cai nak seuneu saur anjeunna lamun kuring ibadah karena naon hoyong kana naon ayeuna surga surga rek diduruk ku kuring lamun kuring ibadah karena sieun ku neraka neraka dibanyur ku kuring ta ilas anu tah
Jadi eta mah ikhlas nu naon kelas ayeuna para wali, para nabi. Lai sarepona mah urang teh dina salat teh utamina salat nyaeta disarengan ku kaikhlasan karena Allah taala itu. Koma tekening aya anon tujuan ayeuna anu ayeuna urang karena makhluk lah, karena anu mahyong dikatingali itu nya. Oh mohon naon mah ayeuna nuju salat terus kurang naon di posting itu nya, bari tujuan teh hoyong nya aya perawasan dina diri hatena teh perawasan gitulah itu. Aun hayong katingali gitu, karena dina tingali ku batur urang teu keur naon salat. Emang eta hate da naon dina hate itu, na hate. Eta kedah tiasa ngajaga hate teh kitu. Bisi naon, bisi ayeuna hate urang memang sina lemah keneh itu, lemah keneh. Enu tiasa bae mah di pos oge ngan kedah tiasa naon ngajaga maneh. Padahal urang nyata mah siar, urang rek ibadah di naon di siarkeun. Asal ngajaga tiasa ngajaga mana orang teu aya maksa dengan orang janon siar penting mana mana ilas madina mana ayana mana orang teu ninga gitu. Anu para ibu nu hadir ka dieu sumping ka dieu ka panguasan semua teu ninga, teu ninga ikhlas jeung teuna teu ninga itu nah anu ikhlas anu naon kapaksa teu ninga itu nah kita betul Allah subhanahu wa taala wan ah kapaksa peda naon peda si ibi nyamper nya dati namual orang teh teh da moal peda na gorokan wae hayu ngangos ngangos kapaksa ieu wae ngaji itu atawa na ah sugan aya naon aya ayeuna tuangeun di mana teh di pangawasan teh peda sok aya tuangeun di naon di pangawasan ieu mah ini eten tah teh di naon teterang teu ninga kitu teu ninga itu simkuring naon bagi di nama nah jadi ah karena Allah ta kan kada karena Allah wa ayakuna makuluhu wa malbusuhu wa musallahu halalan. Nomor kedua, syarat kanggo ditampina salate kada kabuktosan anu dituang kurang, anu dianggo kurang, anu dianggo tempat salat kurang, eta teh kedah anu halal. Jadi anu dituang kurang gitu, dituang kurang, anu dianggo kurang, dianggo salat kurang, anu non tempat salatna urang, eta teh kedah tinu halal gitu. Kedah anu halal. Upami ayeuna naon urang jalmi ayeuna biasa naon wang anu haram kitu anu haram wayana moal naon ditampi salatna teh jame teh naon ayeuna biasa wang anu haram nu dituangna teh bahwa secara haram datna tapi haram secara ayeuna kasabna muamalahna ari naonna mah datiah eta barangna mah halal tapi secara ngahasilkeunna naon ayeuna ladang jalan haram dan haram dituangna di ayeuna upami teh mah tanaga anu naon dipake salat kurang ya. Teras naon daging anu naon tumbuh anu berkembang biak anu jadi tina ladang haram gitu. Teras urang salat kuat salat urang lantaran geus naena nuang barang haram mah ditampi naon salat. Geuning asor ka Rasul kullu lahmin nabatat min suhtin panaru aulabi. Setiap daging, setiap ayeuna daging anu naon anu ayeuna jadi tina haram itu, setiap daging awak urang gedena teh tina haram. Ayeuna urang kuat tanaga teh tina naon ayeuna katuangan haram. Maka saurkeun Rasul panaru aulabih, maka pantes eta daging teh ayeuna kana neraka gitu. Karena neraka pantasna teh tempatna eta daging. Maka kedah dijaga diraksa nu
kurang dikonsumsi teh dituang teh. Ulah wantun-wantun nuang anu ayeuna haram margi efekna atau non dampakna teh bakal ngabalukarkeun ayeuna nalika urang salat teh mah ditampi salat. Margi kan para sebab kang sasarena oge nalika jalmi seur naon mah ayeuna nuang barang haram mah kitu nya eta teh bakal ngalahirkeun naogen padamelan anu arawon. Ngarawan anu naon teu sarae margi ari padamelan teh moal padamelan nya moal tiasa kahartos eta padamelan upami teu aya gerak anggota nya urang ayeuna tiasa ayeuna naon ngalangkah aya gerak anggota sampean. Urang tiasa naon ayeuna panangan ngangkat atawa tiasa naon urang nyepeng eta geun aya gerak anggota. Urang naon ayeuna nyarios sami eta aya gerak anggota. Jadi teu kahartos ayeuna naon padamelan kitu nelaksanakeun ku urang upami teu aya gerak anggota. Ari gerak anggota eta teh ditimbulkeun moal ayeuna naon mampu upami teh kekuatan ayeuna naon moalnya mampu gerak eta anggota lamun teh kekuatan sedengkeun eta kekuatan teh dina syariatna disababkeun ku katuangan nya ras. Sok atuh cobianan kieu padebesareana urang cobi ulah tuang sami ngon lah. Ya. Kumaha karosna? Nya nuju saum mah urang nya nuju saum geuning anu saum. Jam 8 jag-jag keneh, 8 jag tapi geus duhur mah duwe eta naon nya? Lungse. Lungse geus duhur mah urang teh. Nah, geus duhur mah lungse. Ngagoler royong eta kitu kan. Geus duhur teh. Berarti naon teh ya naon ayeuna kekuatan teh kekuatan tah janten langsungan deui ayeuna naon ayeuna padamelan teh eta teh aya gerak anggota ari gerak anggota eta teh moal mampu kecuali kekuatan ari kekuatan eta teh disareatkeun disabkeun ku katuangan ya katuangan maka katuangan teh itu janten sababiah ayeuna jalmi kuat. Oke, jantan sampai jamin ayeuna mampu ngalaksanakeun ayeuna padamelan itu padamelan anu katuangan anu lebet ka urang teh eta teh bakal nimbulkeun ayeuna kumaha anu asupna upami nu asupna teh sae bakal nimbulkeun kaluar padamelan sae upami nu asupna teh awon bakal nimbulkeun gerak anu padamelan awon. Ida dakholal halal khorojal halal wa ida dakholal haram khorojal haram nalika anu lebetna halal bakal kaluargen padamelan halal maksudna padamelan sarae gitulah kana soca hoyong kanu sae ningali na teh kana naon cepi hoyong ngupingkeun sae kana aya naon aya lisan hoyong ngeros nu sae gitu. Kana naon sampean hoyong ngakan ku saeta upami anu lebetna anu halal kitu. Upami anu lebetna anu haram mah janten nu lahirna teh padamelan anu awon. Kana soca hoyong ateh kanu haram we ditinggalikeun ateh. Kana ayeuna pangana panguping hoyongna teh anu haram we. Kana lisan we teh kitu nu taeta naon akibat tina ayeuna bensinna awon. Kuma bensin itu nya kumanaon katuangan katuangan matak sing jaga katuangan teh jegen katuangan mah nyabkeun naon teh tapina naon ayeuna ibadah salat malebu suhu angwan angosat urang kedah eta kedah halal nu dianggo urang ti kawitan mukenana ayeuna ayeuna acu kena tudungna lah. Namu can puna. Ya namuat bahan puna mana wan malas. Atau bayar.
Ya, dikawetan setiap ni anggo kurang, mukenana, sinyangna, tudungna, nya. Upami aya anggoan anu digadekeun di pas gadek di anggo di salat haram teu? Henteu. Halal. Ngalal. Sehingga kieu dan aya naon aya hadis kanjeng Rasul. Mana ka? Upami meser di pas gade murenah teh. Bikin pengin teu. Dijual barang gadean mah. Wau kada jual tempona nya oh eta lelang tos daun jantan eta mah tiasa bisa mencakjan meanon dacan tempo jatuh nona mah ulah kada jual bisi ka tebus ku nona kitu kitu da dina hadis kanjing Rasul ge man salafi sabin bi asaratin darohima sing saja men salat dina anggoan bi asaratin kalawan 10 dirham pihan atas dirham teh dirhamun sadirham min haram tina haram lam tuk balau salat maditampi eta jama salat itu ya udang teh nganggo naon ayeuna salat nganggo anggoan kenying meser 100.000 aya 10.000 anu haram nya 80.000 mah urang teh nu halal eta teh ngan 10.000 ieu nu haram ye teras dianggo eta mu kena ku urang nu kayeuna 100.000 teh anu ka 80.000 nu haram maka eta mu ditampi salatna kitu mari tampi salat pokona sadaya aya mah da mu kena manan halal sadana ngan nganggo tudungna ieu tudungna mun kaing haram kana seluruh atana pipa maget kaing naon meser sarung wadimor sabaraha wadimor teh 50.000 50.000 wadimor teh ieu naon ye 5 anon ayeuna 10.000 ka 8 5.000 anu haramna teh dianggo salat mali tampi salatna. Atanya kopeah nak pokoknya mah seluruh anggoan anu dianggo salatku urang teh kedah tina barang anu halal gitu. Ulah naon ayeuna kacampuran anu haram margi upami campur ayeuna anu haram jeung nu halal maka anu haram bakal ngelehkeun ka anu halal. Janten haram sadayana bakal ngelehkeun haram ka anu halal. Ngalimpas gitu nyawen ayeuna naon kal eleh itu nah pertos naonnya itu tak ulanan wantun wantun mareng nah eta dina naon dina anggoan ai anggoan pan bisa naon bisa digentos ku urang teh nya bisa dilaan ku urang teh tangguan mah tapi emot ku urang kumaha lamun tos janten daging urang ya kuma upami tos jantan anawan ayeuna getih urang rek kumangalaan eta dikadinya naon ayeuna musonib ayeuna ngemutanana ka urang supandos ibadah sot urang teh tampi nyaeta kedah ngaraksa nu dituang ku urang nu dianggo ku urang sot teh kedah tina barang halal oge tempat salatna tempat salat nu urang tempat salat sami etan tempat sholat teh naon wasaraena naon urang tempat sholat anu kurang kedah sami ulanon kacampuran sami ulah tinu haram itu ngabangun masjid kanjing naon ayeuna korupsi lah tiasa tobatan lirenan tobatna teh liren tos lirenan panteng tobat nyungkeun pangampura ka Allah nya terasnan urang naon moal ngalaksanakeun deui teh nya urang ngaroskeun penyesalan nya ditobat pan tiasa da insyaallah resma urang tobatna eta nya kitu biasa tobatan. Bahkan eta teh para sadayana saur ayeuna naon mah
ayana sapai ulama majalmi anu naon ayana teras-terasan ayana ongkos salat tapi teras-terasan wang nu haram teh itu sapertoskeun jalmi sapertoskeun ayana naon japati atanapi hayam anu teras we naon ayana ngekepan nileng leman ayana enau kacing calang teras naon wang barang haram tapi getol ibadah nama salat naon getol ngawas Al-Quran getol berjamaah rajin sodakor dan tapi karena harana teras dikeriakan etate sapertosken japati atau hayam anu non ayena nyileng leman nog anu buruk anu kacing calang dan naon mual megar-megar tuh ya mual megar-megar itu ibana teh mah naon mual aya pahala nah gitulah eta saur ayeuna salah para ulama tos wa ayah duro qalbu piha oge kedah naon hadir manahna eta jama dina nalika ayeuna salat kudu hadir hate teh nyata hadirkeun manah dina salat urang teh keur salat jadi bawa salat hate teh nah udah kitu sim kuring yang itu udah derana teh ya biasa naon hadir hati teh ruh dina salat jadi hadir hati ruh dina salat jadi geun paminaon hati teh hadir berarti salat teh naon ayeuna salat anu maot teh ya di hudur hadir hati teh ruh dina salat gitu tak kedah hadir naon teh ya gitu nya urang aya naon ayeuna naon mah ari anggota mah urang teh salat tapi hatena di mana diserang di mana di kebon di mana di pasar gitu gitu nya memang sesak kana urang lah emut urang teh baun urang emut ka salat boh gancang naon urang nalika naon ye malengos hate teh gancang naon belokkeun deui ka salat teh di separasna ayeuna naon ayeuna khusus salat teh hiji hadirkeun dina mana teh urang teh nuju di ngalik ku Allah di nalik parasnana khusus salat teh hiji hadirkeun dina mana urang urang teh keur ditinggalikeun ku Allah cak urang lah tinggalikeun ku naon atasan teh nya bakapan naon nya maculang cileung hadirkeun nama teh urang teh keur ditinggalikeun ku Allah di muraqabah kadua urang kedah nalika nu adan-adan teh kurang non sok ayeuna urang legepkeun terasnan urang waler eta adan teh eta bakal ngadorong kana hasehuan khusus salat i pas nalika nu adan non waktu salat teh urang regepkeun kurang sok regepkeun oge na sok waler sok kumanaana eta carasan eta nu adan teras wudu kedah sampurna. Jadi wudu teh kada sampurna eta ngadorong kana usaha salat. Wudu kada sampurna ulah percuma wudu teh kada sampurna lamun teu kan. Terus gunakeun pakaian anu ayeuna terbaik ceuk urang. Ari urang sae numutkeun urang. Kitu. Suci mah jelasnya eta. Jadi sok angwan naon anu sae nurutkeun urang gitulah. Iulah naon? Eta bakal ngadorong kana husu eta teh. Lamun sok amun ayeuna urang ngakonaon akoan anu naon mah nya percuma teh nya. Eta jadi sok nganggo pakaian anu terbaik nurutkeun urang ieu pakaian. Nya kitu. Terus urang memahami makna anu diucapkeun ku urang tah. Memahami makna teh kitu bakal ngahusu. Oge dina emutan teh oge urang si emot ieu salat teh salat panungtungan. Di kedanon aya emotan ieu salat duhur teh salat panungtungan. Asa bakal usuhnya lamun kitu. Nya lamun urang geus emotan ieu salat teh salat terakhir gitu. Bakal usuh. Tah dinten kada aya emotan ieu salat asar teh salat terakhir urang teh. Oge pandangan tingali kana tempat sujud.
Jadi sholat kan karena tempat sujud. Ulanon culang cileng. Tetapi kenon maksudnya di kepada sena pada senan husu teji hadirkan mana sholat orang ditinggalikan ku Allah orang teh dipanon Allah. Kedua orang nalikan adang tesok orang nergapkan ku orang ulang. Atak nergapkan lah sok nawan walar ku orang adang teh. Teteh panggilan Allah. Panenya orang lah, lamun dipanggil, lamun orang malawung gitunya. Tapi sok kembali regepkan mana nana panggilan anak orang bakal, insyaallah bakal non akhirnya husu ngalaksanakan etanon tugas itu. Wuduna kedah sampurna, nganggo angwan non anu say nurutkan orang, teras non anak tiasa memahami karena bacaan untuk auskan ke orang. Oke, orang goreng mutan, iswate sholat no terakhir orang teh. Oke non, soca tinggali karena tempat sujud ulah segadi non tinggalinya. Aya non, ayana gambar tingali batur ngapaos na batur dibaca heula. Tasana kana tempat sujud tingali teh itu. Oke lamun alika naon tayat kana non kana ayana curug tah. Tingalikeun kana non surug. Mun tayat teh si pandangan soca urang teh itu. Terakhir palae salawumin salawuk miswati illa ma'akola minha. Te'aya pikin etajal mati naswati kecenan di emut. Nah jadi ditilai nasolat ku Allah teh itu. Nyata nawan anu dipikir na. Jadi Allah bakal nuliskin etajal masolat teh. Nah anu dipikirkin nasolat. Lamun urang kersuati mikirkin gacong ah ke gacong wenes. Jadi teu aya pikeun jalma tina salatna kecuali nu diemutna lamun keur salat mikir ngesuatnya salat. Pami keur salat mikirkeun anaon ayeuna urang nujuan mikirkeun anaon icalan nya keur icalan ditulisan. Naon anu dipikirkeun henteu suka dia mah sate penten naon penten salapan. Penten anaon genep. Jadi nu ditilai teh naon anu diemutna keur salat itu. Lamun urang emutna keur salat, nah tete keur salat, nah. Emutna. Oh gitu. Tak tegen engal pengkolkeun deui. Tos engal pengkolkeun kana salat. Lahir ulah ge ulah ujub. Ulah ujub. Jadi ulah ujub teh ulah bangga. Asa benang urang salat teh itu. Asa benang urang bangga urang asa benang urang padahal eta salat teh non kenging Allah da upami urang teh dikeresakeun mah mal bisa salat itu eta teh non jadi ujug teh bangga jadi asa non asa kenging usaha urang itu padahal eta teh non urang bisa salat teh eta teh atas pitulung ti Allah jadi urang kedah non kedah muji ka Allah matak tasolate alhamdulillah. Maksudnya alhamdulillah itu urang pasti tulungan ku Allah tiasa ngalaksanakeun salat. Talamun aya ujub maka mah ditampi salatna. Asa meunang urang salat asa eta naon? Tiang tawis ayeuna syarat kanggo tampina salat secara aya ilmu tasawuf nyata kedah naon ikhlas salatna teh kedah naon nga nanti kedah ngaraksa katuangan kedah nu halal oke kedah hadir mana sinarang teh kenying ujub insyaallah bakal non ditampi suatna gitu pami ayeuna aya syarat anu eta hate ayeuna nu sakeun deui tosnya lah nah, mudah-mudahan kurang sadayana dasar simpuring semangat orang semangat orang sadayana hapunten tina kakirang simpuring hap ngaperlosan nana mengata macanak bersama sebatan wapan kebunan simpuring kadi hapunten akalpan simpuring walaupun menungkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.